Ari ieu balong naon sagede-gede kutil? Lele ieu teh uwa, tapi nama nya arareungeuh euy. Bae nu maok. Heeh. Aduh. Kamarana biasa mah. Araroyak ya wa. Unggal poe biasana di dieu. Unggal poe di dieu, ayeuna mah kan jualan wa tadi dinya tah. Di mana? Tah, ieu tah pecel lele. Oh, tapi tutup keneh nih. Oh, tutup kan ieu heula nya. Oh. Heeh. Paingan jarang panggil atuh si Neneng teh ka mana gitu. Ayeuna mah jualan, jualan. Tapi beak lalena geuning jempling. Iya, bener ieu teh. Pecel lele jam sabaraha buka? Jam sabaraha bukana Neneng? Geus maghrib, wah. Ade labu Neneng. Soalna mah can kawin. Betul can kawin ah. Ari buntutan geus tilu nya. Oh, oh ieu teh siap-siap rek buka sakedeung deui. Rame meureun nya Neng nya. Heeh. Pecel lele nya. Ieu eueuh lelena. Aya kieu kudu ka pasar mah da geus eueuh. Eueuh atuh aya kieu mah. Aduh, aing mah. Neneng, Tong teh tanya wae. erek buka ayeuna? Hah? Erek buka ayeuna tuh beurang keneh. Ya moal maka da eueuh lelena ge wa moal buka moal peuting ayeuna mah. Oh, tapi unggal peuting teh rame ieu teh. Rame. Loba loba duda teh Neng nu jarajane. Kumaha wa rek Oh. anu kumaha dudana? Ah, duda ieu ieu dengekeun geura. Nah, Pangneangankeun duda anu geus rada kolot, duitna loba heuh. Ame babari dikubur. Urang hayang atuh wa. Hayang ya? Loba duitna. Oh, anjay. Aduh, hai kasep. Tapi Aduh. Anu tereh dikubur wa. Ai salaki waduk rek dikamanakeun sia teh. Panyol atuh wa. Oh. Ih, rame Neneng. Ieu utuh keneh wa. Ieu teh jalan jurusan mana Neneng? Jurusan Padalarang Raja Mandala wa ieu teh. Iya, mun ditu na ti Bandung ka mana? Jakarta. Mana? Oh, jurusan Bandung Jakarta lamun bus. Jakarta. Oh, oh. Rame oge nya. Eh, Neng lamun geus buka engke urang pecel lelena pesen. Heueuh wa, nasi goreng na aya. Heeh. Di ladaan meunang Neng. Meunang atuh. Oh, tapi jeung hayang jeung belum sampe euy. Eh tangka sampe. Belum sampe. Tah, Eueuh eueuh eueuh. Eueuh, alah. Teh belum sampe tah. Tah tinggalina si Uwa mah. Tah, aya belum sampean euy kena. Eueuh tong diala. Sok meakeun si Can daratang Neng pegawena. Acan, moal Ai moal ari buka itu wae. Naon Neng warung naon pamancingan naon atawa luput. Pancing, Rame luput, nya. segala aya. Nah, we yakin rame itu mah nya. Eta mah taran jarang nutup wah eta mah wa. Nah, ieu pecel lele atuh can rame we kieu. Da acan atuh pecel lele mah engke geus maghrib. Halus Neng. Neng itu mobil saha Neng? Eta Pak Abdul Karim wa tah Oh, apa? heuh. Anu gaduhna anu Kape gaduhna- Kojo? Anu gaduh Kape Kojo. Ngaranna Pak Haji Abdul Karim. Jeung Oh, iya, bumina, iya. Eta bumina teh. Oh, keren. Oh, Bagus sawa. heeh, bager ya. Bagus wa. Heeh, lamun ka ditu ditarima moal Neng urang ngalamar gawe Neng. Urang ngalamar gawe ieu di Kape Kojo Urang urang mah geus kolot, kudu Enggak, teh. sadar diri. Sugan gegeroh atuh di ditu. Wah, moal laku kudu nu ngarora wa. Tapi Kudu sadar diri atuh wa. Amun ngalamar ka dia mah ka pecel lele ditarima. Bunga sieun sieun teu paruguh gajina hoream aing mah. Sieun teu paruguh gajina hoream. Geus ah, bae ah. Bae Neng bagat lah mobil rek balik aing mah. Burit. Oh, yo dadah.